Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad la nabiyya ba'da. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-ayah wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayah faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi salatu wassalam man fariha bi dukhuli Ramadan haramallahu jasadu 'alan nirani. Al-hadis la nabiyya ba'da. Puja-puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan kenikmatan kepada kita semua, yang alhamdulillah pada hari ketiga Ramadan 1444 Hijriah ini kita diberikan nikmat sehat wal afiat, diberikan panjang umur, sehingga selain daripada kita menjalankan perintah Allah yang begitu wajibnya yakni berpuasa Ramadan, kita juga mampu melaksanakan sunnah baginda Rasul yang begitu wajibnya juga, yakni thalab ilmu. Mudah-mudahan kita yang hadir hari ini terkhusus senantiasa mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan rezekinya, dimudahkan urusannya, panjang umurnya, diterima amalan ibadahnya, ditambahkan kenikmatannya, dan diijabah segala hajat-hajatnya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tidak lupa sholawat teriring salam kita limpah curahkan kepada junjungan kita yakni baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabatnya, tabi'in-tabi'atnya, alim ulama, para guru-guru kita, dan alhamdulillah agama yang begitu mulia ini telah sampai kepada kita, yang mudah-mudahan kelak di yaumil qiyamah kita mendapatkan syafaat uzma dari beliau. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ininya digigit ininya. Wasabinya juga ya, nanti aja ya. Jamaah rahimakumullah, alhamdulillah sebetulnya mah begitu banyak ini pembahasan tentang bulan suci Ramadan, baik itu fadilahnya, keutamaannya, kemudian tata caranya, kemudian syarat-syarat berpuasa, banyak yang membahas tentang saum. Ya, salah satunya adalah kitab Duratun Nasihin, kemudian kitab Kanjun Najah wa Surur, kitab Kunuzul Hasinah fi Adat Samina, kemudian kitab Al-Fadail, dan kitab-kitab rujukan yang lainnya. Adapun nanti yang akan Nabi sampaikan barangkali ini salah satunya adalah kitab Duratun Nasihin, yang mana berisi 75 pasal ya, dan pasal yang pertama adalah Fadilah Syahri Ramadan, keutamaan bulan suci Ramadan. Gitu ya. Kalau para santri mah biasanya jam 2:30, cuman tadi malam mah agak kesiangan, bangun jam 3 kurang. Ini ada kajian begitu ya. Biasa nama jam 2 kita sholat sunnah taubat, tahajud rutin, kemudian jadi jam 2 sampai jam 3 itu sholat qiyamul lail ditambah dengan kajian sampai jam 3. Ya, itu yang dibahas adalah kitab Duratun Nasihin. Kemudian baru jam 3 sampai jam 4 waktunya sahur, jam 4 sampai jam 5 tilawah dan menunggu waktu subuh tiba. Ya, kemudian setelah subuh ya ada yang tidur, ada yang bersih-bersih begitu. Nanti jam 9 atau jam 8 nyambung lagi ada kajian, kalau di pondok mah begitu. Ya, kemarin kita membahas kitab apa? Babul Hadis ya. Babul Hadis itu ya yang dibahas tentang 10 fadilah daripada berpuasa pada bulan suci Ramadan ini. Gitu ya. Kalau yang sebelumnya kita juga membahas kitab Kanjun Najah wa Surur, itu juga sama ya tentang berpuasa. Ulama itu banyak membuat kitab-kitab tentang berpuasa dikarenakan memang banyak dalil, banyak keterangan bahwa puasa itu tidak hanya menahan hawa nafsu, ya, tidak hanya menahan dahaga, tidak hanya menahan lapar, ya. Dan bahkan saking sakralnya yang namanya puasa sampai-sampai ulama juga membuat kitab fikih, ya, bagaimana tuh di zaman ini kalau kita sakit tiba-tiba pasang infusan. Apakah batal apa tidak puasa kita, itu dibahas di kitab fikih saum. Ya, saking pentingnya yang namanya berpuasa. Sebab puasa ini bukan ada pada zaman kita saja, ibu-ibu sadayana.
Ya, sejak zaman dulu sudah ada. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Ya, wahai orang-orang beriman, berpuasalah kamu sebagaimana orang-orang terdahulu pun sama berpuasa. Jadi adanya puasa itu bukan pada zaman kita saja. Pada zaman jauh sebelum kita itu sudah ada. Tinggal yang berbeda adalah bahwasanya pada zaman baginda Rasulullah SAW itu puasanya disempurnakan. Ya, yang membatalkan apa saja, dimulainya dari kapan, ya disegerakan berbuka, ada sahur, ada imsaknya, ada sholat tarawehnya, ya lebih sempurna. Ya, kalau yang dulu itu rata-rata kurang begitu sempurna. Ya, artinya memang ketika baginda Rasul diutus oleh Allah sebagai Nabiullah yang terakhir, maka telah menggenapkan kesempurnaan segala ajaran Islam di dalamnya. Begitu. Bismillah, kita mulai ini. Ya, jangan ada apa-apa ini ya. Sebelum kita mulai, ini Abi yang minta doanya kepada ibu-ibu sadayana. Jadi minta doa. Jadi ada yang mau lahiran ini ya, memang ini anaknya dari Habib Abdullah yang bersedekah di musola ini ya, yang membangun musola. Anak-anaknya banyak, gitu ya. Salah satunya namanya ada berapa? Ada 5 ya, 5 atau 7 ya. Banyak anaknya. Salah satunya namanya Siti Julaiha, panggilannya Ika. Siti Julaiha, panggilannya Ika, gitu ya. Sekarang lagi hamil besar. Waktu malam tadi diperiksa di dokter, katanya besok lahiran, majar kaditen ayeuna teh ya. Bayi nate ternyata pas pertama di USG mah 3,8. Pas waktu malam di terakhir di eta deui ternyata 4,2. Jadi ageng pisan. Bahkan bade lahiran lagi narasundul ka dieu cenah Ustad. Cenah ini bade di sesar bagusna apa lahir normal. Atuh itu mah kumaha dokter apa ka dieu kitu nya. Atau 4,2 mah nya jika lamun kira-kira normal eta meureun. Mana teh segede kumahana kitu nya. Makana cenah kumaha Ustad bae cenah. Saur Habibnya gitu. Saur anu eta na ge. Atuh mah kita saran keluarga barundingkeun. Jadi memang beliau itu keluarga di sana kalau ada sesuatu itunya pasti mau kaliwat di dieu mah kitunya naroskeun heula. Padahal di ageng kitu mah disesarnya. Tah ayeuna eta dadara. Makanya jika biar teh udah ageng gitu mah disesar aja lah, jangan yang normal. Padahal beliau itu uhti Ika, ya Juli aya anu nuju badai ya badai bersalin gitunya. Memang beliau ge eta bidan. Beliau bidan. Tapi masih kena naros gitunya ka bieu bisa aya naon bae beureunan. Gitunya. Alhamdulillah ayeuna nuju tadi dicanda ka hospital ka rumah sakit gitunya. Nyongkeun bedoana ibu sadayana mudah-mudahan lancar longsor gitunya. Pokona mah salamet saduana anu ngandung anu dikandungna lancar berkah gitunya. Sareng kena mutos lahir ngajantenkeun putra-putri anu saleh tur salehah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Man fariha bidukhuli ramadhana haramallahu jasaduhu 'alan niran." Saha-saha bae anu bunga pisan lamun ieu lebetna sasi Ramadan gitunya. Ingat urang lamun Ramadan teh lamun kemarin arek buka puasa sama urang meni ibadah sagala disayogikeun disiapkeun anu teu aya ge diaya-ayakeun jaresep teh bade buka puasa meni bunga gitunya pas sahur tong terang-terang wengi-wengi tapi na kompak sadayana masyarakat masyaallah gitunya urang teh bingah pisan pokona mah ieu naon ibaratna dongkapna sasi Ramadan maka sahur Kanjeng Nabi nya haramallahu jasadahu ala niron ya, maka Gusti Allah teh ngaharamkeun jasad urang teh gitunya tina panasna api neraka seuneu neraka eta tibang bungah doang encantang tuh urang ngalaksanakeun puasa henteu naon gitunya karak bingah doang urang puasa mah sok hareun cenah bla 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 urang itunya kasayan diungkapkeun ku urang sok rame teh ya gitunya ngawahkeun sahur sok aya nu sahur pokoknya masuk resep di suasana Ramadan urang teh bungah nah teh seneng gitunya tak ku seneng kituna
maka urang teh saur Kanjeng Nabi eta Gusti Allah teh bakal ngaharamkeun jasad urang teh ibaratna tadi teh ya dilentab ku seuneu neraka gitunya atau dibeuleum ku seuneu neraka diharamkeun urang tinu panasna api neraka gitunya eta hiji motivasi kangge urang gitunya ieu teh urang kudu diyakinkeun ulah-ulah tibang kieu puasa deui cenah puasa jadi biasa bae meskipun urang moal tahun aya puasa tapi kan rasa bingah mah beda gitunya urang kudu ditanamkeun di urang lamun urang terus nanamkeun rasa bunga ieu tanamkeun ka anak cucu urang gitunya kudu seneng pokona mah Ramadan eta teh gitunya ulah mikiran laparna bae lapar lain urang bae anu puasa mah sadayana ge lapar urang mah mendingan ukur sasasi doang di agama lain mah sampai 3 sasi Bu puasa memang aya di agama lain puasa aya di agama Kristen aya puasana aya puasa miskah gitunya aya kamu hidup budak mah puasa nyepi gitunya bahkan anu pati geni urang mah enak tibang ti subuh sampai ka magrib doang sakedeung gitunya batur mah tilu peuting ibaratna teu buka-buka memang di ajaran-ajaran lagi aya nu anu sifatna puasa gitu makanya sahur Kanjeng Nabi lau ta'lamu ummati ma fi ramadhana la tamannau an takuna sanatu kulluha ramadhana lamun umat kaula nyahoan terangeun naon bae eta eusi di jero Ramadan teh ya pokona mah nyahoan terangeun kasayan nu aya di sasi Ramadan nya maka pasti bakal eta umat kaula teh hoyong unggal taun teh eta sadayana bulan Ramadan lamun terang urang mah kan terangna Ramadan teh paling rame tarawih gitunya kadang-kadang nya pas sesek-sesek nya hareudang komo ti dieu mah ti mushola gitunya sakieu kaya anak-anak kadang-kadang mah urang asup manggeus seungit bersih gitunya ibaratna pokona mah pas uwihkeun mah kaluar ti mushola nya kesang geus ngoprot bae ya barau hape gitunya soalnya pas sedek-sedek teh ya urang mah terangna kitu doang terangna puasa teh naon lapar doang haus doang ibaratna urang mikiran pabukaan nya engke buka jeung naon nya leun aya artosna mah anu dipikiran ya makan mikiran artosna teh aya pan bingung gitunya bukana sareng naon gitu tah eta cuman di dia teh Kanjeng Nabi nekenkeun ka urang lamun urang terang selain tinu eta aya deui anu leuwih sae gitunya kautamaan bulan suci Ramadan gitunya kumaha eta eusina yeuh salah sajina kieu idza kana awwala lailatin min ramadana yaqulullahu ta'ala man dalladzi yuhibbuna fa nuhibbuhu wa man dalladzi yatlubuna fa natlubuhu lamun tiba wengi pertama wengi kahiji bulan Ramadan Gusti Allah teh nyarios kieu saha-saha bae anu cinta ka kami maka kami pun bakal cinta ka mantenna gitunya saha bae anu neangan kami neangan ridho kami saur Gusti Allah kami ge bakal neangan manehna gitunya jeung saha bae anu menta hampura ka kami saur Gusti Allah gitunya nah, maka kami pun bakal mere panghampura kangge anjeunna gitunya kumulya-mulyana sasih Ramadan gitunya fa ya'murullahu ta'ala al-kiramal katibina fi syahri ramadana bi an yatubu lahumul hasanati wa la yatubu alaihimus sayyiati wa yamhullahu ta'ala anhum dunubahumul madiyah lalu tas atos urang teh naon urang teh cinta ka Gusti Allah Allah teh bakal cinta ka urang tanamkeun eta unggal-ungi ya Allah lamun lain gara-gara Gusti Allah mah jeung Kanjeng Nabi tarahal ieu beres buka puasanya eungap keneh kadang-kadang lamun teh tarawih mah kitunya bisa-bisa isa mah urang peuting jigana ya hayang ngutrak bae di dapur bari ka payun ge urang bari hoyong ngobrol bari ruam raem pan nafsu mah kitu ya cuman kan urang kutunduk takluk taat patuh ka Gusti Allah laju nama urang wareg teu wareg kadang-kadang kawaregan teuing bebelaan kitunya sieun teu kabagian mamen sieun komo kamari mameni asa meuni jengkel-jengkel teuing
ucing geus 2 kali. Jika bieu teh ya Allah, ieu nya nang kurang sedekah kitu. Anu kahiji eta mah pan uwih dibayahnya pamet urang lapar uwih dibayah. Eta mah nya 3 keureup lauk geuleut teh. Eta mah sahiji-hiji kitu nya. Eta mah pas dinten Rebo kamari kitu nya. Jadi sarucing bae kitu urang tadi eta kerja. Memang tinu sejarah nama ucing teh kahiji binatang anu kesayangan baginda Rasul. Oh nu bageur mah ucingna. Nu baru mah bogoh. Kamari ucat acret na lumari. Sugan moal sama bukan ucing mah nya, anu ada ucing ieu. Sugan bae. Kitu eta masyaallah ya. Eta perkucingan kitu eta. Ya. Tah saur Gusti Allah. Urang cinta ka Gusti Allah, Gusti Allah dia bakal cinta ka urang. Urang neangan ridho Gusti Allah, Gusti Allah dia bakal neangan urang di mana urang eta aya, terus pendak misalkan ibarat kitu. Sahabai anu minta hampura ka Gusti Allah, maka Gusti Allah bakal ngampura dosa-dosa urang sadayana. Loh, kok main hampura-hampura bae? Tadi teh kuasilahna kamuliaan sasi Ramadan gitu. Jadi Gusti Allah moal ningali urang dosa urang teh dosa naon? Biasana mah kieu. Aya dosa alit, dosa ageng, dosa sugro, dosa kubro. Lamun urang ningali kitab Al-Kabair karya Imam Dahabi mah eta aya dosa anu bisa diampuni, aya dosa anu teu bisa diampuni. Aya Ramadan mah di dieu, anek dosa kumaha ge dihampura. Kitu nya moal kieu nanya heula, dosa ieu mah kudu dikieu heula dihukumna. Moal. Kunaon? Kumuliana sasi Ramadan teh. Tah lamun urang geus kieu ka Gusti Allah. Ya Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Urang minta hampura ka Gusti Allah. Kitu nya. Engke Gusti Allah teh naon? Miwarang sadayana ribuan malaikat. Malaikat kali kabeh maneh. Saur Gusti Allah. Ya. Eta jalmi teh kitu nya. Sahabat anu minta hampura di sasi Ramadan kitu nya. Kabeh pokona mah catet kasayanana, kahadeanana catet kabeh. Kitu nya. Ibaratna naon? Urang teh ngulud naon, ngangeun naon kitu nya. Pon mah kahadean sadayana dicatet saur Gusti Allah. Jeung lamun aya anu kagorengan, kaawonan ulah dituliskeun, ulah dicatet saur Gusti Allah. Gitu. Sini ya. Oke sini ke biar. Jeung Gusti Allah teh bakal ngahampura kitunya sagala dosa anu tos kalangkung ti urang. Ta eta makanya saur Kanjeng Nabi teh lamun terang mah nya umat kami teh umat kaula teh lamun terang mah eta kitu sina Ramadan teh salah sahijina. Kitunya anu kasayan kabeh ditulis, anu teu sae mah ulah ditulis. Artina kieu anu dosa-dosa urang mah henteu. Tetapi lain berarti urang bebas nyieun dosa. Kitunya aya dosa mah tetep urang teh ibaratna aya pertanggungjawabanana ngeun ditangguhkeun aya bulan suci Ramadan mah. Kitunya aya kisah ieu teh ti sahabat Habs Al-Kabir. Mantunna teh nyarios kieu, ajeuna nyarios kieu. Ya, sahabat Daud At-Toi teh nyarios, saya tertidur pada malam pertama bulan Ramadan. Jadi beres tarawih teh situnya tibra eta. Obo. Kitunya tah pas obo teh ya eta ibu sadayana ngimpi. Eta sahabat Nabi teh ngimpi. Ulama teh ya ieu. Kitunya ngimpi. Ngimpen kitunya ningali surga. Ya, seolah-olah saur anjeunna cenanya saya itu duduk di tepi sungai, di pinggir sungai yang jernih. Ya. Sungai yang begitu segar. Cali beh di sisi cai. Itunya di surga teh ya, aya surga, aya cai. Cicing wae calik di sisi cai kitunya. Jeung si cai eta, si wahangan eta teh ya, horengan mah dijieunna tinu naon? Tinu mutiara jeung merah delima. Kitunya.
Jadi urang mah lamun urang enak acai anu katingali paling batu, paling keuyeuk, paling boboloso jeung nu ngambang koneng paling. Sakitu doang. Nah, di surga mah teh kitu. Pas tingali teh nya herang, nya bening, cerah, gitu nya seger, ditambah seueur intan emas berlian permata, mutiara nyaho di surga. Lain ukur batu doang. Gitu nya. Makanya ayeuna batu sok neangan zaman batu akik mah geus sok nareangan kacai teh ya. Ya memang di surga ge komo di surga mah langsung ulah kudu diteangan heula memang katingali mutiara nya gitu nya. Tah laju eta si jalmi teh sekonyong-konyong kitu nya abdi teh cenah ningali bidadari surga. Eta nya caangna teh siga cahaya matahari kieu tah nyorot tah silau seram eta si bidadari surga teh nya. Cahaya wajahna teh bersinar, cemerlang, cerah. Teu kunceng teu siga lampu sepaneng kitu nya. Caang. Lalu abdi teh nyarios kieu ngucapkeun kieu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyarios kitu. Kemudian bidadari teh anu caangna luar biasa penteuna bersinar bagaikan rembulan pada malam bulan purnama. Gitunya. Nyarios kieu dijawab la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya. Kami adalah kepunyaan orang-orang yang bertahmid. Saur bidadari kieu kami teh ieu nya diciptakeun bidadari di surga teh ieu nya aya nu gadukna. Anu diciptakeun Gusti Allah ngan abdi teh geus ditetapkeun saur bidadari teh nya kangge saha? Kangge jalmi-jalmi anu sok muji Gusti Allah. Gitunya. Anu kadua anu sok puasa gitunya. Anu katilu sok ruku jeung sujud maksudna salat. Gitunya. Iraha bulan suci Ramadan cenah saurna kitu. Jadi ayana bidadari teh eta kangge jalmi anu rajin memuji Allah. Makana waktu urang sabadana witir sok aya lafaz geuningan mah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Eta salah sijina kitu. Aya deui kan subhanal malikil qudus. Nah, eta nya. Jadi eta teh bacaan-bacaan urang anu dilantunkeun dina sasi Ramadan teh eta urang teh bakal kenging bidadari engkeun ganjaranana gitu nya. Salah sajina kitu. Muji Allah, rajin puasa, salat tilu eta. Gitu nya. Makana saur Kanjeng Nabi gitu nya. Al jannatu mustaqatun ila arbati nafarin. Surga teh surga Bu, eta teh meuni rindu. Kangen hoyong pendak ka saha? Ka 4 golongan. Golonganna ieu saha malaikat apa jalmi? Jalmi. Gitu nya. Hoyong pendak gitu nya. Waalaikumsalam. Gitu nya. Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Surga teh eta meuni rindu. Rindu orang Sunda naon nya rindu? Kangen. Kangen bahasa Indonesia keneh kakek. Iya. Oh, iya naon ya? Sono. Boleh sono ya. Jadi surga teh swarga kitunya orang bahasa Sunda nama. Eta teh meuni sono pisan kanu 4 golongan manusia, 4 golongan jalmi. Itunya saur Kanjeng Nabi nu kahiji talil Quran. Jalmi anu rajin tilawah, rajin tadarus, rajin baca Quran. Eta teh surga teh meuni sono, meuni rindu ngantosan. Urang kieu ibarat urang ngantosan putra-putri urang misalkan ya, biasa nama dohor uwi, eta mah teu leupeut uwi-uwi. Ka mana kitu nya meuni rindu, meuni hoyong. Urang gaduh incu, lamun incu teh mah nya meuni hoyong ngagendong ibaratna kituna. Surga teh kitu surga. Meuni deudeuh pisan, sono pisan. Kitu nya ka jalmi-jalmi anu salah sejina nya eta anu rajin baca Quran. Tah eta alasan urang tadarus bisi batur naros. Eta dalilna ti mana cenah kudu tadarusan. Bisi bae kitu nya. Di urang sok teman panu aneh-aneh nanaon ge padahal mah ai saya mah maca Quran udah naroskeun dalil ya memang sahuruf oge kenging pahala. Komo eta harus berhuruf-huruf kitu nya. Kadang-kadang sasasi teh sabaraha kali hatam gitu.
Jadi ulah ditaros deui nu kasayan kitu mah. Ta anu kadua wa hafidil lisan. Jalmi-jalmi anu ngajaga letahna, ngajaga bahamna. Tah letah teh dijaga bilih ti soledat tadi teh ya. Itunya orang bisi ngagibah, ngagosip, ngapitnah, adu domba tamimah jeung sajabana. Itunya lamun orang bisa ngajaga letah orang teh eta bakal dirindukan kusut. Tah anu saterasna wa mut'imil jian. Itunya jalmi-jalmi anu sok mere kadaharan. Itunya kasaha ka jalmi anu kalaparan. Itu lapar mah urang dibere atuh bubu ieu ibarat kieu. Urang masihan artos kanu jalmi butuh jeung nu teu butuh kan beda rasana. Waduh jauh. Jauh ya. Orang yang butuh dikasih mah malah dikasih gitu ya. Itu senangnya luar biasa. Girangnya luar biasa kakek Mas ya. Dikasih Rp5.000 juga Pak. Subhanallah. Tapi yang nggak butuh mah kan dikasih ini udah mah nggak butuh dikasih, bukan kita berarti nggak boleh beri, kita boleh kepada siapa aja, cuman lebih afdol kata baginda Rasul masih naon baik. Oke, tadi teh ya urang kudu aya alasanana, termasuk tadi teh ya surga teh bakal kangen bakal rindu ka jalmi anu sok masihan mere sedekah terutama mamen ka jalmi anu kalaparan. Bisi bae di perkotaan di mana ieu aya pembagian takjil cenah kitunya. Pembagian besek gitunya ke bulan puasa mereka naon dalilna? Iya dalilna. Surga teh bakal rindu ka jalmi anu sok masihan mamun teh anu kalaparan. Gitunya. Pan anu puasa ge termasuk anu kalaparan beureun gitunya lamun ningali hukum eta mah jalapar. Tapi lamun selain puasa mah ulah ditaros deui anu kalaparan ya memang banyak orang yang kelaparan. Susah dengan pekerjaan, bukan tidak mau kerja kadang-kadang. Adapun pekerjaan badan sudah tidak kuat itu banyak hal pokoknya mah ya, siapa sih yang tidak mau punya uang begitu ya. Kita mah penting mencari rezeki yang halalan thayyiban mubarakan fi gitu. Nah anu terakhir, anu 4 golongan terakhir wasoimina fi syahri ramadhana. Surga eta teh bakal rindu pisan ka jalmi anu sok puasa di sasi Ramadan. Itunya anu sok puasa. Untung nama teu nyarios kieu anu puasana sempurna henteu. Ku daekna ge geus alhamdulillah itunya. Makana lamun abi ge ningali Dede Abnan cik abi teh karek umur 5 tahun geus sapoe-sapoe be puasa. Gitunya. Kamari mah 3 tahun setengah puasa sapoe-sapoe. 3 tahun setengah. Gitunya. Kan bae ai kuateun mah. Sapoe bae kamari eta ukur bocor teh asana 2 dinten asana. Gitu. Eta mah 1000 meureun nya. Geus terlong socana ge gitunya. Mohon. Ayeuna sambung deui eta. Doana bae mudah-mudahan putra-putri urang sadayana nya jadi ahli puasa. Gitunya aja puasa mah tadi teh urang eta mah ibaratna ja ilmu mah lain turunkeun ngeun aya diajar puasa mah insyaallah gitunya. Makana saur guru abi mah kieu urang jadi jalmi mah kudu bisa 2, kahiji nganyam-nganyam, kadua ngunyem-ngunyem cenah kitu. Nganyam-nganyam sareng ngunyem-ngunyem. Aya nganyam-nganyam mah kan tenaga kasar urang gawe damel di mana aya ngunyem-ngunyem mah tinggal sila doang. Makana lamun tos bisa saduana kitu mah atuh insyaallah kitu moal ada rese rezeki mah gitunya. Salah sahiji anu ngunyem-ngunyem teh anu barang lembut tapi na bakal suatu saat kapanggih kuda kapendak eta keistimewaanana nyaeta puasa teh ya. Ngalanggengkeun puasa arek Senin Kemisna, arek puasa Daudna, puasa Yaumul Bidna, sok mangga eta mah. Gitu nya. Eta mah kudu pembiasa kudu latihan puasa mah. Lamun sasi siang urang dipeureuh mah nyeri soca. Lamun kumaha? Nyeri soca urangnya diobatin ieu. Oh, mau tetes. Kita tetes soca kitunya siang-siang. Nya siang kenging. Atuh teu jadi masalah di hukum fikih mah. Lah memang urang teh teu damang diimpus ge urang anu lebet cai sakitu seueurna. Kenging mah. Kenging eta afdol Ya kenging. kitu naros. Beunang mubah. Syaratna tadi teh bahkan urang teh damel. Kan aya pertanyaan kieu ieu tinu kitab teh kitab Bianatul Talibin, biasana nu kitab Fathul Muin, ngabahas tah masalah hukum puasa. Urang teh unggal komo euna mah misalkan ya batur mah geus bagian tadur ngatubot keneh misalkan. Pan mah teh kaeta teh mana tempo hararibukna kitunya ya puasa. Ya can beres.
eta meunang urang ngabatalkeun kieu Bu eta mah konsepna nya saur alimin ulama kesepakatan meunang bae urang ngabatalkeun tapi kudu siap dikodok kitu nya jeung puasa mah wajib hutang kitu nya ngan urang ulah kieu misalkan jadi suke urang bakal batal deui aya penting moal niat eta mah dosa urang meskipun kerja berat di siang hari malam tetap harus taraweh malam tetap harus niat awet usama godin pas sampai ke siang kita nyampainya jam 11 udah ripuh nggak kuat buka ya wajib keneh urang teh melahan nyawa kenapa nyawa mah urang kan punya tanggung jawab untuk anak istri puasa mah bisa di cancel nyawa mah nggak bisa di cancel ya puasa mah bisa dikodok nyawa mah nggak bisa dikodok kan Mas ya kalau udah lewat ya lewat baik gitunya makanya anu gitu terus anu diinfus pokoknya mah anu urang bakal kira-kira parah deh itunya bakal ngaganggu puasa urang meunang keneh penting ulah obat anu ditelen kecuali kieu tapi kumaha mah kudu ngamam obat bae atuh leueut bae ai bakal ngabahayakeun mah ngeun cuman urang meureunana ngabatalkeun lain dihaja batal lain ngabatalkeun diniatan urang batal tapi kudu di kodok segitu doang eta nah Ayah hiji riwayat di sahabat Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu di baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kieu saur Kanjeng Nabi ieu Bapak Ibu sadayana urang rakepkeun jeung lamun apabila aya jalmi kitunya saha bae urang di antara urang aya jalmi eta wengina ugah jurigang uga gitunya kaleresan eta teh wengina sasi Ramadan gitunya korepat udang teh gitunya kemudian bergerak melangkah menuju di mana tadi teh bergerak waktu nama teh udang jadi urang teh eta cuman kieu urang teh naon muncireng jadi tiba-tiba bulan jadi wengi teh nya urang naon duka kemana ugah bicara naon nyireng gitu nyireng bae nyireng gitu nya geus belok kiri belok kanan ibaratna geus pokona mah geus ningali jadi teu dekon obo deui kitu nya bolak-balik kitu nya maka eta teh aya malaikat kieu nyarios cik malaikat teh ya jalmi gerak udang gerak ugah mudah-mudahan Gusti Allah teh masihan kaberkahan jeung ibaratna mah bakal merek sagala hajatna eta urang karak kitu doang jadi lamun urang tibeting yo satu acan aya sahur gitu misalkan atau misalkan pas aya sahur urang mucireng gitu nya arek ugah tarahal nek masak nasi teu aya nasi nage ibaratna arek sahur penting keneh jam 2 baru kaburu lapar deui ieu mangke kitu urang mucireng besolat mucireng bae kieu tah eta teh geus didoakeun ku malaikat karena kitu geus didoakeun ku malaikat gerah udang cenah cik malaikat teh gerah udang nya lamun maneh udang cenah kitu nya bakal dipasihan barokah diru jeung bakal diijabah doa-doana kitu nya karep dikitukeun doang ku malaikat kakek Mas kitu nya tah lamun sedalnya teh udang curiga teh udang kitu nya abdi mah arek salat cenah kitu nya abdi mah arek hoyong salat kitu nya maka eta si kasur anu tadi dioboan kitu nya bakal nyarios kieu kasur parengan mah kasur kakek Mas cik urang teh mah urang ini kan teras mendak mati itu dohir kita cik urang ya padahal teras kasur samak ieu bakal jadi saksi di yaumil kiamah itu bahkan sampai 7 lapis tanah ke bawah jadi saksi gitunya eta anu bakal merek kesaksian di yaumil kiamah dan urang teh keur naon keur dihisab engke gitunya iki taneuh ngomong gitu nyarios si taneuh teh si samak teh si sajadah teh ieu jalmi ieu teh pernah calik di dieu teh zikir maca subhanallah maca walhamdulillah jeung sajabat si jalmi teh udang abdi mah arek salat karak arek doang encan salat encan eta cikasur teh kieu cikasur teh ngadoa si kasur teh ya Allah ieu jalmi teh karak niat doang bade salat ya Allah mugia engke teh dibere kasur-kasur anu mulia di surga eta nyarios kitu si kasur teh
urang eta kadang niat jadi urut muncireng tiba-tiba jurigang calit buah sholat dan jahes tadaikeun kitu nya tadi ketiba deui teh eta mah nyaring kitu sok tara buah rek sholat karena kitu doang rek sholat buah lin cenah eta kasut langsung doa kieu kasut urang ningali wujudna mah eta masyaallah nya kitu ngadoakeun eta ya Allah ieu jalmi teh pangberekeun pangmasihankeun mungkin kasur-kasur anu mulia anu tempatna di surga subhanallah. Tiba-tiba orang curiga ngundang si geus niat teh kakek mas udah niat mau sholat kemudian kita bangun ya bangun neangan mau kena urang neangan mau kena neangan peci ya mau sholat mau wudu nanti cenah mana bajuna ieu kokona belah dieu kitunya kamar mandi di ditu arek keur wudu cenah nya eta si nyanak pakaian teh ya si pakaianna ngadoa anu bakal dipake sholat ya Allah cik si baju teh ya ieu jalmi teh pangmerekeun wayahna kaula mah titip Gusti Allah ieu jalmi teh pangmerekeun pakaian-pakaian surga jadi ternyata baju urang jadi saksi urang maling atau bajuna saksi jadi maling jailu kamana-mana dipake urang mudorot ilu maslahat ilu jadi saksi eta tiba-tiba kieu kakek emas misalkan kakek emas ya sudah pakai sorban koko waduh musolanya jauh nih mana sendal nih jauh dah wudu mau sholat ceritanya mau ke musola aja atau misalkan mau di rumah nyari sendal maka si sendal eta teh bakal ngadoakeun urang ya Allah tetapkanlah kedua kakinya di atas siratal mustaqim menuju surga jadi langkahkeun kakina ajak itu tuntun kasur si sendal nyarios kumaha mun aya sendal pan aya tempat bekas wudunya kakek emas dari kamar mandi suka ada itu bekas teh bekas telapak kaki ngadoakeun urang eta cik tepak teh telapak kaki ya Allah tuntun jalmi ieu ka surga terus pokoknya namanya urang terus namanya sampai tempat wudu nage ngadoakeun tempat wudu na eta ngadoakeun itunya sampai urang wudu cai wudu anu nyeslek eta tinu bekas ci wudu urang teh eta ge ngadoakeun sami hoyong dibersihkeun tinu sagala dosa-dosa urang cik wudu teh ya urang mah pan wudu na we tuluy wudu heueuh eta mah doa doang eta aya wujudan Bu aya wujudan eta lamun urang ningali eta wujudna masyaallah geus lain bayangkeun dan urang lamun urang cenah kudu dibuka soca urang ningali hakikat ibaratna nya anu teu tiasa anu biasana nampak biasana teu nampak ditampakeun ku Gusti Allah urang bakal ruas kitu nya ditingalikeun di muka mata hati urang mata batin urang katingali wujud sadaya tapi tadi teh di alam dunia jadi di alam dunia teh anu bakal ningali malaikat mengukur hiji lamun tinu golongan manusia nyaeta golongan para nabi para wali jalmi yang bisa roleh lamun golongan binatang mah cuma satu ayam yang bisa melihat malaikat tandanya kalau ayam melihat malaikat yaitu ketika di waktu subuh kongkolongok teh eta teh ngawartosan ka urang aya malaikat anu siap nyatet naon urang teh bade ibadah dicatetkeun ku malaikat gitunya karena ieu masyaallah nya eta geus aya dina kitabna tinu coretna andai kata manusia ya bisa melihat sesuatu makanya kata Gusti Allah saur Gusti Allah ieu perkara gaib mah urusan kami jelas bae urang lamun kabeh ningali berarti setan katingali bakal sieun gitunya makanya orang ditutup urang mah jalmi mengukur ningali jalmi doang lamun urang jalmi ningali setan mata urang teh bermasalah lamun tinu rupiah teh mah abi waktu pelatihan eta teh kudu dirupiah nu kitu karena lain fitrahna jalmi teh ningali jurig atau jurig ningali urang kudu dirupiah jurigna eta karena teu cocok ya soalnya beda bangsa gitunya beda golongan beda alam lain pakna gitunya urang mah jalmi atau jeung jalmi deui setan atau jeung setan deui gitunya makanya saur kanjeng Nabi
urang mah bakal cicing di surga atau di neraka kumaha lingkungan urang. Dengan siapa kita berkawan, bersahabat, berkelompok, kalau mereka ke surga, kita ke surga. Mereka ke neraka, kita ke neraka. Makanya urang ieu kudu naon? Kudu berkawan jeung jalmi-jalmi anu bakal kira-kira bisa naonnya, bisa nyandak urang teh ka surga. Urang mau lagi cita-cita surga ulin jeung anu misalkan sing hade eta. Sasoleh-solehna urang, tapi lamun gaulna jeung jalmi anu sok nyieun dosa bae, punten bae. Itu kababawa teh ya. Jadi bahasa urang mah ui kalau urang mah saya bahasa campur getih teh ya, lamun eta sang beda jenis gitunya. Urang karena ulah gaul eta bisa kababawa. Jadi eta teh silokasan urang. Eta mah di alam dunia doang, ibu sadayana. Asli nama tadi teh saur Kanjeng Nabi, surga neraka mah ditentukeun jeung saha urang teh berkawan. Gitunya. Lamun teh hayang ka surga urang cari milarian jalmi bakal pi surgaeun. Urang mah jangan gitu kan memang moal anu sampurna gitunya. Moal aya selain ti para nabi mah, jeung para rasul kan eta mah geus ibaratna geus naon nya. Sempurna gitulah urang mah di dieu atuh anu ngarah lumayan beh gitunya eta teuing. Gitunya. Tah urang teh ngadeg bade salat di peuting teh ngkelik besorangan eta urang nangtung doang nangtung can Allahu Akbar karak nangtung eta si imah teh imah urang anu dipake salat atau musola teh anu dipake salat ngadoakeun ya Allah luaskeun lapangkeun lebarkeun kuburanana itunya terangkanlah liang kuburnya tambahkanlah rahmat untuknya. Urang makan kalau ada yang meninggal doanya begitu kakek Mas ya supaya diluaskan kuburnya jangan diteranginlah kuburnya kemudian diberikan ampunan. Sebenarnya urang teu minta kitu ge aya rajin salat di peuting mah otomatis itu didoakeun oge. Atau urang urang teu ngadu doain aja belum tentu. Bukan gitu. perbuatan sendiri. Nah, ini hasil perbuatan sendiri. Jadi otomatis anu salat wengi-wengi mah otomatis lamun urang maot teh bakal kuburanna luas sepanjang mata memandang. Caam. Namun urang ngadoakeun kana entos maot sok. Tah eta bisa bae sarua. Itu dia jadi simpan alam kuburna, ditampi amal ibadahna, Aduh sing gerah di enggal di canda ka surgamu ya Allah. Gitu lah. Kan entos maot. Sae. Eta teh sumberna tinu kitab Dulatul Tudasin eta teh dieu. Memang Bisa bae. Ari alus nama memang tadi teh memang pagawean sendiri gitunya, pagawean sorangan ya memang otomatis. Eta mah urang kira-kira ngadoakeun soalna lain urang teu percaya ka jalmina nya, aya ngadoakeun mah urang memang tadi teh kewajiban. Gitunya kedah ngadoakeun. Ngan anu paling besar nama anu berpengaruh memang ibadah sendiri tadi teh ya, siap melaksanakan sholat malam. Karena nangtung doang can sholat nangtung. Teuing sholat jadi itu nama kakek Mas. Baru berdiri doang. Gitu nya. Terus arek sholat misalkan urang anak ceurik teh sampai terjadina itu jadi masalah. Jadi urang karak nangtung mesti doakeun kitu ku imah. Kitu nya. Siga urang kieu Bu. Urang lamun batur anu teu damang, urang sok dongkap anu teu damang teh urang teh menaon menjenguk orang sakit. Nganengok teh ya. Urang mah kadang-kadang kalah urang anu ngadoakeun anu teu damang. Eta salurus sama kurang tepat. Kitu nya. Kunaon memang di nu katerangan mah nu afdol namanya urang teh minta doa ka nu teu damang. Misalkan kieu, misalkan kakek Mas punten nya, teu damang kakek Mas. Ketika teu damang nya saur Kanjeng Nabi eta dosana kabeh dihampura. Ketika dihampura suci henteu? Suci. Lamun suci doanya pasti diijabah. Jadi abi lamun doa ka kakek Mas kan teu damang pangdoakeun abi supaya batna rezekina eta diijabah mustajab. Aya kitabna kitu. Gitu. Eta sunah nama kitu. Urang mah jarang sok terlupakan sunah eta. Anu aya kalah jol kadinya gitunya. Urang ngadoakeun kakek Mas sigera damang eta ge alus. Ngan lamun ningali keterangan mah urang lamun minta doa ka jalmi anu teu damang eta bagus luar biasa. Nyuwunkeun doana. Gitunya.
lamun ari teh nya gitu. Tah, ini kan saling mendoakan, alhamdulillah gitunya. Menghibur orang sakit juga itu ibadah gitunya. Apalagi menengok, masya Allah gitunya. Namun orang terang, orang kaur gitunya. Saya tama orang selain dia tama orang terterang atau terkaur gitu ibaratnya ayat pada manusanes ngadoakeun ti jauh atau bisa bae tama gitunya. Ngadoakeun deh urang hodong ka terkaur, terterang. Tah, eta teh bade salat, tiba-tiba salatna sampai ka beres. Beres di salat teh eta tah. Gitunya. Maka ngadoa urang, ung teh ya Allah gitunya. Urang-urang mah keluh kesah kabeh di budalkeun. Ya Allah, hirup kieu teh geus bae Gusti Allah mah curhat. Teu jadi masalah. Gitunya. Kunaon? Ku sabab naon? Urang mah didamel ku Gusti Allah, dipasieun coba ku Gusti Allah. Di pasien urang teh kahesean hirup ku Gusti Allah, urang aya curhat ka Gusti Allah, ya Allah, bla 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 urang sampaikan kabeh bahwa unek-unek eta memang bagus. Gitunya. Karena lebih terjaga urang teh curhat ka Gusti Allah dibanding ka papada manusia gitunya. Soalnya kadang-kadang bisa jadi bahan omongan. Tapi kalau kita doa kepada orang lain bagus juga ya. Nah. Gitunya. Jadi orang teh memohon doa kepada Allah, meminta doa kepada Allah, orang teh insya Allah bakal dikabulkan. Oke kieu. Da aya kisah ieu saur Kanjeng Nabi punya. Kadang-kadang mah ya Allah gitunya. Engke urang lamun geus beres dihisabnya, dijumlah jamleh. Dosa urang jeung kahadean urang kake emas. Ditimbang, engke tiba-tiba diiringkeun kabeh sadaya jalmi. Miliaran triliunan jalmi digiring. Engke ku para malaikat kadieu ieu. Haju aya naon ayeuna urang cenah. Cik pada jalmi kitu nya, teterangeun ke saur Kanjeng Nabi. Engke bara lingung, ieu arek ka mana deui cenah urang ayeuna. Dia urang ditanya geus kitu nya, dituliskeun urang amalna anu alus sakieu jumlahna, anu meureun aweun sakieu jumlahna sakieu kaayaanana. Tiba-tiba horengan mah ku Gusti Allah piwarang eta. Malaikat eta kabeh jalmi teh bawa ka dieu. Tapi Gusti Allah nyarios kieu. Wahai hamba-hambaku, seluruh hamba-hambaku sadayana jalmi. Ya. Sesungguhnya aku kata Allah punya hutang kepada kalian. Hari lain urang bae gada hutang kada rencangan, kata tangga ka lain-lain mah nya. Gusti Allah pakai emas nyarios kitu. Aku malu sareng Gusti Allah. Abdi mah era cenah soalna abdi gaduh hutang keneh ka aranjeun sadayana. Kaget kan? Saur Kanjeng Nabi mungkin jalmi teh kaget sadayana, tapi kan jalmi teh masih terang ka urang. Munya Gusti Allah penguasa alam jagat raya era ka urang, jeung gaduh hutang ka urang hutang naon? Kitu nya. Akhirnya singkat cerita rewok, akhirnya ngadoa kieu, ya Allah, Engkau adalah penguasa alam jagat raya ini. Ada hutang apakah? Apa kata Allah? Wahai hamba-hambaku, sesungguhnya aku malu kepada kalian karena aku masih punya hutang kepada kalian. Siapa di alam dunia yang pernah berdoa dan aku belum mengabulkannya, aku punya hutang kepada kalian. Siapa yang berdoa ingin ini, ingin itu, ingin A, B, C, D, ingin sehat, ingin sembuh, ingin banyak uang, tapi aku tidak mengabulkannya, maka aku punya hutang kepada kalian. Semua manusia nangis. Oke mas nangis. Kenapa ingat? Oh iya dulu aku pernah minta ingin begini, enggak belum dikabulkan sama Allah. Ya, malah kita justru yang kadang-kadang sedih, gitu ya. Itu justru malah manusia, anu semuanya nangis. Ya, soalnya Nabi manusia nanti semuanya nangis. Nangisnya bukan karena kita nggak enak sama Allah gitu ya. Dulu mah kita rengek kayak bayi aja gitu ya, kayak orang bayi Allah ingin ini, ingin punya sawah, ingin anak dari anak yang soleha, ya ingin punya uang banyak. Apa yang ada di bedalkeun? Kata Allah aku malu. Dan sekarang kata Allah yang dulu berdoa, yang dulu meminta kepadaku padahal yang namanya doa wajib dikabul, tapi aku tangguhkan sampai hari kiamat. Ya, akhirnya pada waktu itu ya Allah Ta'ala membayar hutangnya ke Mas.
Allah Ta'ala membayar hutangnya. Ya. Ya. Karena pada hari kiamat di yaumul hisab di padang mahsyar mah urang seueur anu teu damang. Ya, akibat makan uang yang haram, perutnya khususnya amburadul acak-acakan. Akibat tangan pernah berbuat zolim, digergaji, tidak utuh, maka Allah akan bayar hutang-hutangnya yang dulu waktu kita meminta di alam dunia. Jadi Allah juga pernah malu, Allah juga punya hutang sama kita. Makanya sekarang kita berdoa mah lanjut terus. Namun cik kurang ternyata mah digeber baik, digas geber doa mah urang. Enggak apa-apa masalah kamu mau urusan tiba-tiba Gusti Allah enggak mungkin ikat janji. Namun ayeuna teu diijabah, engke mah isu pake tong mah buah mah diijabah gitu nya. Henteu ge urang sampai ka pilah dunia meninggal wafat, henteu bae di akhirat janji Gusti Allah eta. Ulah sieun dina urang sing seueur bae urang unggal diteu ngadoa bae. Itunya. Nanti Allah akan malu kepada kita. Tapi jangan malu-maluin kita gitu ya. Artinya tadi itu ya kita berdoa memang kita butuh kepada Allah. Ngerasa gitu-gitu kita bermunajat kepada Allah kepada yang Maha Raja dari alam jagat raya ini. Sakitu-kituna urang minta Gusti Allah. Makanya tenang bae nya, tenang bae ibu sadayana, bapak sadayana kakek mas nya. Doa-doa kita yang sudah masuk daftar sekarang lagi ngantri. Ya, lagi ngantri sekarang ada yang di ACC mungkin diijabah langsung. Ya. Ada yang mungkin nunggu antrian dulu, yang pasti harus bersabar dulu. Sini boy dah sini. Boy. Itu ya. Mudah-mudahan sabar bae lah ibu sadayana nya. Nah, jadi nama tinggal menunggu antrian, mungkin bakal dikabul bakal orang doa baik. Enggak Nabi mah masih terang ya Bu sadayana. Pokoknya mas sabak dana adan satu acan komat doa eta teh istajab non mustajab. Gitunya doa wayahna. Terus pokoknya mah wangi-wangi doa gitunya. Jadi seueur waktu mustajab. Udah asal kudu pas beh bagian ngadoa. Ieu mah bagian ngadoa urang bagian minta, pas bagian lamun eta teh mah bagian lain mustajab gitunya. Jadi harus tahu waktu-waktu mustajab. Gitu nya. Oke, lanjutkeun ieu, apa geus beurang ieu? Geus beurang ya. Ieu bae lah ya. Mung sakitu bae meureunnan nya anu tiasa disampaikeun, mudah-mudahan nambihan wawasan hasanah ilmuwan urang sadayana. Kitu nya nyun tadi hampura bila aya kalelepatan. Itunya mudah-mudahan namun aya ilmu ge ilmu Gusti Allah urang amalkeun bisa kemampuan urang. Itu mudah-mudahan urang dihampura dari segala dosa-dosa perdosaan anak pokona kitu bae nya. Wallahu alam bisawab. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Undur maqala wa la tandul maqala ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilahi lasturil firdausi ala wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubatan waghfir ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم إلهي لستر الفردوس أعلى ولا أقوى على النار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم صلى الله ربنا